بسم الله الرحمن الرحيم. Maneh tenggeus ngadaharan rizki loba ti pangeran, tapi henteu ngalakonan parentah salat pangeran. Di mana make pakean acuk milu ngalaknatan, mun Allah temarentahkeun rek kabur tiba dan anjeun. Kitu omong nasi baju bawa ningku tesatuju, imah oge ngalaknatan barina jeung ngaduakeun. Mudah-mudahan teh anjeun kaluar ti imah anjeun, balikna ulah salamet sabab anjeun tara salat. Jalma anu tara salat dilaknat dunya akhirat, maot nasi gaya Yahudi dibangkit kawas Nasrani. Lamun jalma geus salat bakal nurut kana syahwat, nurut kana hawa nafsu anuku Allah dibendu. Mun jalma nurut syahwatna jadi jahat teh akhlakna, di waktu Nabi diisrokeun ningal jalmi dipek-prekan. Di mana geus bubuk pisan ku Allah dikembalikeun, kituna terus-terusan teu aya eureun-eureun. Kujeng Nabi ditaroskeun ka Jibril teh ditanyakeun, eta teh jalma nu berat sirahna teh kana salat, males ngalakonanna dugi kaluar waktuna. Lamun urang boga istri kana salatna teh anti, leuwih hade diserahkeun sabab eta balad setan. Najan gelis ratu dunya nu kitu eueuh hartina, sabab ari geus maot mah gelis awon samitana. Kitu deui kade babu kana salat henteu timu. Urang meunang dorakana mun teu ngajar ka manehna, kajeun pamajikan goreng tapi kana salat rajin. Istri kitu mawa berkah, rumah tangga moal susah. Deui lamun boga anak tapi teu daekeun salat, leuwih hade usir bae sabab mawa kana suwe. Dulur-dulur sadayana ajar barudak salatna. Ti umur 7 tahunna dugi taun 10-na, lamun geus 10 tahun manehna wani ninggalkeun. Kupingna teh disintrekan itung-itung pelajaran, lamun urang tengah didik kamurang kali aralin.
bakal ngagugat ka urang di yaumil kiamat terang. Urang moal asup surga boga anak lala ora nu dihisap panghelana salat nu lima waktuna mun beres rukun salatna bakal beres sagalana. Lamun teu beres salatna bakal sulit ka dituna. Jalma nu beres salatna beres rukun jeung salatna ditambah kamulyaana ku Allah sifat rahmana dihilangkeun karipuna dina neangan kasabna diangkat siksa anana jero pakuburanana di waktu nampak kitabna ku panangan katuhuna di waktu nyukang sirotna seperti kilat nyamberna bakal ka surga asukna kalawan tanpa hisabna nu ngalakonan salatna geus ngadeukeun agamana anu teu daek salatna ngaruntuhkeun agamana hayam syukur ka pangeran ka Allah sifaturrahman manfaat ka bani insan kongkorongok subuh pisan bisa ngahudang kenjalma dina waktu janarina sapi oge nganuhunkeun ka Allah sifat almanan bisa ngolah kana sawah manfaat eukeur panyawa anjing oge milu syukur ka Allah Rabbuna syakur hirupna anjing manfaat ngajaga bangsat ngaliwat babi oge milu syukur ka pangeran Rabbun Ghafur najan tepatut bangun tapi masih keneh untung terjadi tariku sholat anuku Allah dilaknat sabab lamun babi pae paling oge jadi tanah tapi ari manusia mah dihisab poe kiamah hai dulur-dulur muslimin kuatkan iman sing yakin kade ulah tinggal sholat nungaku umat Muhammad lamun hayang nadi aku ku Nabi Muhammad tangtu hayang menang syafaatna kudu benerken sholatna kitu deui dina wudu usahakeun masing timu salat teu meunang ditinggal salagina aya akal lamun teu bisa nangtung bari diuk bari ngedeung bari nangkarak ge menang sirahna kedah di wetan mugi urang sadayana di aku jadi umatna umat Muhammad nabina rasul anu pangmulyana lobakeun ngaos solawat
syafaat. Sakieuna sehat abdi, mudah-mudahan katampi. Ku Allah nu Rabbul Ijati, kalawan ikhlasna hati. Mudah-mudahan manfaat, manfaat dunia akhirat.